Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal allazi ari anu yalzamu anu misti bihi dina itu ladzi naon niatul imamati niat ngimaman eta arbaun aya opat aljum'atu tegasna kahiji salat jum'ah wal mu'adatu sareng kadua salat anu dibalikan deui wal mandzuratu sareng katilu salat anu dinazarkeun jama'atan barina berjamaah wal mutaqaddimatu sareng kaopat salat jama' taqdim fil matori dina waktu hujan. Cekap, wallahu a'lam. Insyaallah.